Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh ka Nyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda, jejer carita rundayan Malati Wanci Janari. Ayeuna bagian anu ka 10 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Ian Aditya ti Palihan Rancah Ciamis. Kangge Kang Ian ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina kandaga ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Laina naon, mamang masuk bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng rundayan Malati Wanci Janari bagian anu ka-10. Kumaha salajengna? Sor cekopina, betot simbutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung tes. Ruangan pribadi pawilen teu siga biasana. Dangat harita mah karasana ku Jang Dirga asa jadi ngadadak sungil keung tur geuman. Dir ibarat aya di jero tempat makam karamat. Wilujeng sonten Pak, cek Jang Dirga alon. Sok diuk Dirga, Bapak teu loba waktu pikeun ngomong diuk. Temal pawilen semu tiis. Gek Jang Dirga diuk. Nalika Jang Dirga geus diuk, pawilen tuluy ngomong. Dirga, Bapak nyaho sakabehna kejadian ieu ti Pahendra. Bapak jadi rugi gara-gara maneh. Bapak jadi teu meunang kauntungan sapeser oge. Alatan Pahendra ngabatalkeun kerjasama jeung Bapak. Dirga, nah bener maneh geus moal kabur anak Pahendra. Sumpah demi Alek Pak, abdi mah teu nyana kabur putrana Pahendra. Samalah mah Pahendrana oge uningangeun kalawan sadar miwarang ka abdi kangge nyandak Neng Ririn ti bumina. Teu moal kabur abdi mah Pak, tapi dipasrahkeun ku Pahendra ka abdi. Tapi eta geus jadi sabab musabab gujrudna kongsi usaha ieu di Hendra. Dirga, dumasarkan hal eta wayahna anjeun kudu milih antara nyerahkeun si Ririn ka indung bapana demi kelanjutan kongsi usaha atawa milih keluar di perusahaan ieu. Sok pilih kumaneh Dirga. Barang ngadenge kitu
Jang Dirga jadi kaget. Dina pikirana seetik oge teu nyangka yen Pawilen bakal mere pilihan si Malakama. Jejantung Jang Dirga jadi ratu tutunggulan, hate ngarasa sumeblak, pikirana tagiwur. Tapi najan sakumaha hesena oge pilihan, dua pilihan memang berat. Pamadagan jeung rasa cintana Jang Dirga ka Neng Ririn tetep pengkuh. Najan kudu ngorbankeun nyawa paribasana, dirina teu paduli. Anu penting Neng Ririn aya dina jero kahirupan dirina. Jang Dirga geus teu nolih sanajan kudu kalengitan jabatan sarta mega proyek anu nilaina miliaran. Sabab hatena moal tentrem mun seug kakasih atina kudu leungit tina carita hirupna. Kajaba memang pati anu misahkeunana, meureun eta mah geus eueuh pilihan. Hapunten anu kasuhun Pak. Langkung sae abdi bade milih mundur. Kumari abdi tos janji moal rek ngantunkeun Neng Ririn. Cek Jang Dirga tandas naker. Lamun bener eta pilihan maneh, wayahna tinggalkeun kantor ieu sarta tinggalkeun fasilitas anu geus dibikeun kabeh ku kaula. Tinggalkeun kabeh kusabab kaula geus eueuh deui hubungan naon jeung Andika Dirga. Mangga Pak, tikawit wengi ieu abdi bade masrahkeun sadaya fasilitas anu dipasikeun ti Bapa ka abdi. Hatur nuhun kana kasayanana salami ieu. Hapunten abdi teu tiasa mulang tarima ku materi. Abdi ukur tiasa ngadungakeun pamugi usaha Bapa lungsur langsar. Mangga wilujeng kantun Pak. Pungkas Jang Dirga laju sasalaman. Saterusna ninggalkeun Pawilen di ruangan pribadina. Harita Jang Dirga nalika balik di kantorna Pawilen. Manehna laju naik taksi kusabab mobilna dipasrahkeun deui kulantaran eta mah inventaris di kantor. Sanepina ka imah kira-kira tabuh 8 peuting. Tetela Neng Ririn masih satia nungguan di ruangan tamu. Dina pada eta Neng Ririn gancang ngabagiakeun kalawan sumring hanakel. Imutna ngagalenyuk nyampakeun anu karek datang. Najan rada heran dumeh balikna Jang Dirga numpak taksi. Cek pikirna paling oge mobil Jang Dirga mogok. Jadina manehna teu loba tumanya masalah eta. Kang, bade ngaleut heula atanapi bade teras tuang? Atanapi bade tunggang, Kang? Tanya Neng Ririn dibarung ku neuteup geugeuh. Ngaleut we heula, Neng. Akang ieu meuni hanaang pisan. Ari emah jeung Bapa tos karulam. Cek Jang Dirga bari terus nyarande dina kursi bangun lungsenaker. Entos tita tadi oge Kang. Ke antosan rasa kadapatunya. Abdi bade nyanakeula caina. Teu lila sanggeus ngomong kitu, Neng Ririn geus datang deui bari mawacai herang dina tatakan. Mangga Kang ngaleut heula, cek Neng Ririn. Samantara Jang Dirga laju ngaregot cai nepi ka beakna. Kang, akang capek? Tanya Neng Ririn bari neuteup bangun anu nyaah pisan. Dumeh nenjo Jang Dirga peuting eta mah katempona meuni siga nu lalungse. Capek sakedap, capek sakedik Neng. Pedah tadi mah rada tebih ka Jakarta. Kali teu eta aya masalah dadakan ongko. Walon Jang Dirga bari narik napas heula samemeh teruskeun diomonganana. Neng, akang aya carioskeun di tekan Neng. Carioskeun? Carioskeun naon kitu Kang? Sok enggal gerak carioskeun. Abdi sok kalah ruas Kang.
akang bari narosilakan Neng. Saumpamana akang siga kapungkur deui saacana damel jeung pawilen. Hartina akang malarat deui. Nah Neng rek tetep nuturkeun akang atau nepi moal. Ih, nyakan tenan atuh Kang. Abdi mah moal unggut kalinduan oya gaanginan. Pamadegan abdi moal dek robih. Sok sanaos akang sangsara. Abdi tetep ngiring sareng akang. Kunaon kitu matak naros kitu Kang. Walau Neng Ririn hatena mimiti pating sarablak siga anu terus rasa. Jang direga imut. Dirina ngarasa bagja. Dumeh perjuanganana teu percuma. Bari ngusapan Neng Ririn, jang dirga pok cumarita saujratna. Sabenerna akang teh poe ieu tos dipecat ku pawilen Neng. Cek jang dirga alon. Sedangkan Neng Ririn jadi kaget ngadengin. Dipecat? Kunaon Kang? Aya masalah naon salaresna? Dugi ka akang dipecat. Cek Neng Ririn dibarungku neuteup sedih. Panjang carita nama Neng. Mudah-mudahan Neng kuat ngadanggukeunananya. Cek jang dirga. Saterusna kalawan sajujurna jang dirga ngaguar carita ngeunaan kajadian tadi beurang. Timiti dirina diutus pikeun ngahadiran rapat investor nepi ka Pa Amprok Jonghokna jeung Pahendra salaku bapana Neng Ririn. Tug nepi ka akhirna pawilen nitah milih antara neruskeun proyek ku syarat tinggalkeun Neng Ririn atawa tetep milih Neng Ririn tapi keluar di perusahaan pawilen. Tah gitu carita nama Neng. Jadi akang teh milih tetep jeung Neng bae teu boga pagawean oge. Ya Allah, geuning akang dipecat teh gara-gara abdi. Abdi geus ngalantarankeun akang janten sangsara deui. Hapunten abdi Kang, hapunten. Abdi kedah kumaha atuh Kang? Walau Neng Ririn bari tuluy ceurik dina lahunan jang dirga. Sing tenang Neng. Neng mah teu salah nanaon. Eta mah tos risiko akang salaku lalaki anu kudu ngalindungan. Keur naon ongkoh hirup senang ari nu jadi belahan jiwa kudu dikorbankeun mah. Moal matak tentrem kan hatena oge Neng. Kang, ukur sakitu anu kakedal tina letah Neng Ririn. Bari gancang nangkep pageuh saking ku kagagasna. Dumeh jang dirga sakitu belana ka dirina. Entos sing tenang Neng. Anjing mah urang ngalih we ti dieu. Da ieu mah bumi batur. Urang meser deui bumi anyar. Bari sakantenan urang milarian tempat kangge usaha. Akang hoyong muka dealer motor sareng bengkel. Cek jang dirga. Ngomong kitu teh kusabab salila gawe di pawilen manehna nabung. Pikeun jaga-jaga bisi aya kabutuhan ngadadak. Sing horeng ayeuna kabuktian. Di mana atuh artosna Kang kangge modalna? Tanya Neng Ririn. Tenang Neng. Akang gaduh tabungan sakedik aya di bank. Urang ngarintis usaha we, usaha bebarengan. Sakantenan meser bumi nu enggal. Neng hoyong di mana? Di Bogor atau nepi bade di Bekasi? Abdi mah teu langkung akang, ngiringan kumaha saena Kang. Nyantos atuh, urang milarian we anu di daerah Bekasinya. Jig ayeuna mah geura boboh heula, tos wengi. Bilih enjing kaberangan, ongkoh pan kedah enjing-enjing angkat ti dieuna, bisi diusir manten ku pawilen. Abdi mah alim bobo Kang. Nah kunaon kitu Neng? Alim nyalira, bobona hoyong disarengan. Cek Neng Ririn jadi ogohan. Kumaha atuh? Pantacan nikah urang teh atuh. Cek jang dirga jadi bingung. Ieu mah nyarengan wungkul. Akang nyarengan abdi.
Abdi sieun beli aya jurik pan malam Jumaah ongko ayeuna teh Kang. Jang direga ngagerentas dina hatena. Dasar awewe sugan hayang diberi jurus tugar gunung. Sial. Kudu gawat dibawa kalebe ieu mah. Cina halal heula. Aduh, ripuh kieu teuing wal peuting. Iman bisa kuat tapi imin ajol-ajolan wae. Duh. Akhirna bari satengah kapaksa Jang Dirga maturan heula Neng Ririn di kamarna. Tapi najan sakamar sarena mah tetep misah. Jang Dirga dina sofa sedangkan Neng Ririn dina luhur kasur. Gancangna carita caturkeun isukna. Isuk-isuk Jang Dirga sakeluarga bener-bener pindah ti imah inventaris ti Pawilen. Kanyataan eta sabenerna ngajadikeun tanda tanya pikeun indung bapana Jang Dirga. Kusabab maranehna mah can nyahueun duduk perkarana. Tapi kulantaran kaayana keur riweuh keneh jadi akhirna mah madarti teu loba tatanya kanu jadi anakna. Pindahna Jang Dirga ka hiji ruko nu aya di kawasan Kota Bekasi. Ngahaja milih tempat eta supaya bisa sakalian usaha rintisanana. Didinya Jang Dirga ngemitian usaha muka bengkel jeung dealer motor. Dina prak-prakana memang teu gampang kulantaran salianti can pangalaman. Jang Dirga can pahameun masalah seluk-beluk masalah kendaraan. Para wargi sadayana dina waktu nu sarua ti sabulan ti saprak kajadian ngusirna Jang Dirga ti ruangan rapat. Proyekna Pak Hendra dina enggoning nyieun pabrik motor bisa disebutkeun katunda. Kusabab para investor jadi ngalundurkeun diri. Kacabati eta hubunganana jeung Pawilen jadi teu hade. Padahal dirina geus ngaluarkeun modal anu lain saeutik gedena. Sabulan geus kaliwat ti saprak Jang Dirga ninggalkeun pausahaan Pawilen. Ruko leutik nu aya di salah sahiji jalan rame Kota Bekasi ayeuna geus robah jadi dealer motor nu mimiti dipikawanoh ku para konsumen. Najan can gede tapi mayeng unggal poe aya wae nu datang meuli motor. Tukur tambah sarta ngomean ka bengkelna. Sanes dealer pangentennya showroom bim. Dangdanan Jang Dirga harita terapih siga waktu jadi direktur proyek. Ayeuna mah manehna leuwih mindeng make kaos oblong anu sederhana. Bari sakali-kali mantuan anak buahna anu keur ngomean motor. Kayaan eta tangtuna pikeun Neng Ririn sakapeung masok ngarasana langsa. Peuting eta sanggeus toko ditutup Neng Ririn nyamperkeun Jang Dirga anu keur ngitung stok suku cadang di bengkel. "Kang," cek Neng Ririn launan. "Muhun Neng, kumaha?" Tos wengi ih. Liren wae heula atuh ayeuna mah enjing deui lajengkeun. Emangna teh capek kitu Kang? Kagok Neng, salit deui supaya enjing tiasa balanja anu kosongna. Keun wae capek salit mah adatna da keur ngarintis ngaranna oge. Temal Jang Dirga segut naker. "Kang, saumpamana sanes gara-gara abdi, meureun akang ayeuna pasti masih kene janten direktur proyek. Moal dugi ka buka bengkel aalitan sapertos kieu," cek Neng Ririn bari diuk sagigireun Jang Dirga anu keur tonggoy nulis-nuliskeun barang anu geus areueuh. Ulah sok nirus kitu Neng. Keun wae masalah rejeki jeung padamelan mah datos aya nu ngatur jeung naker. Urang mah tinggal ikhtiar jeung ngajarankeunana. Mana kitu oge ieu nu paling sae pikeun urang meureun Neng. Muhun Kang. Walau Neng Ririn satuluyna manehna tuluy ngedeng dina lahunan Jang Dirga.
kacaturkeun di tempat sejen Pak Hendra keur lungguh sorangan di ruang gawena. Meja HD, kursi mahal, jeung ruangan anu lega teu mampu ngaleungitkeun rasa kaambek dina dadana. Pabrik motor impianana nu di Cikampek ayeuna macet. Sababaraha investor geus malundur. Sabaraha miliar geus kalaut. Malah aya nu leuwih nyeri tibatan eta. Pawilen teu kungsi deui aya hubungan pawilen teu kungsi deui aya ngahubungan ka dirina dina pada eta. Nalika Pak Hendra keur anteng-anteng ngalamun, brak! Gelas kopi dibanting kana ubin. Dasar bangkar waras si Dirga. Kulutusna Pak Hendra dibarung ku panonna beureum ku amarah. Dina pikiranana sakabeh musibah ieu dimitian ku Jang Dirga. Mun bae harita Jang Dirga teu mawaneng ririn anakna, tangtu sagalana moal jadi kitu. Teu lila sup asisten Pak Hendra asup. Punten Pak, naon? Aya laporan enggal Pak? Laporan enggal naon? Asa rada aneh, sambung Pak Hendra bari jeung ngangkat halis. Dealer motor Jang Dirga ayeuna ngawitan kenging kontrak distribusi ka sabaraha dealer lokal Pak. Pak Hendra langsung cengkat. Naon? Mohon Pak, laras kitu Pak. Walon asistenna sorana semu gugu. Numutkeun data omsetna ningkat terus tiap minggu Pak. Ngadengi kitu Pak Hendra ngegel Ramona nepi ka genteng hatena panas. Sabab manehna nyaho Jang Dirga seorang pemuda pintar dina ngolah pausahaan. Lamun geus kitu biasana tereh majuna. Samantara eta dina hiji poe Jang Dirga keur mariksa laporan penjualan. Sabot keur kitu katempo di hareupeun ruko aya mobil mewah eureun. Ti jero mobil jerut turun saurang laki umur kira-kira 40 tahunan. Papakeana rapih, paroman bisnisna karasa kuat. Lalaki eta langsung nyamperkeun ka Jang Dirga. Wilujeng siang. Nah ieu laras sareng Pak Dirga? Laras Pak, aya nu tiasa dibantos. Lalaki eta seuri bari tuluy ngawanohkeun diri. Nepangkeun abdi Anton Wijaya. Red Jang Dirga ngareret sabab ngaran eta asa teu asing. Anton Wijaya nyata salah sahiji pengusaha distribusi panggedena di Jawa Barat. Oh, Pak Anton, mangga kalebat Pak, sambut Jang Dirga. Laju geus duanana arasup dariu. Anton Wijaya langsung cumarita. Punten, salaresna Bapak kadieu teh aya kaperluan anu kacida penting na kahidep. Kabriogian naon manawi Pak? Hapunten, manawi tiasa terang abdi. Ari kaperluan nama aya tawaran hade keur hidup. Manawi tiasa terang, tawaran naon manawi Pak? Tanya Jang Dirga langsung daria. Bapak terek ngajak kerjasama jadi mitra distribusi nasional di bidang motor jeung suku cadang lamun daek. Sakedapan mah Jang Dirga siga kaget, dumeh teu disangka-sangka bakal menang rezeki gede. Kitu deui Neng Ririn anu keur nyieun kopi, manehna satengah ngarenjak. Sabab lamun bener jadi mitra distributor nasional, eta hartina usaha maranehna duaan bisa naik sabaraha kali lipat. Tapi aya syaratna Jang, sambung Pak Anton. Naon syaratna Pak? 5 bulan deui bakal aya tender distribusi suku cadang industri otomotif. Teras kumaha manawi Pak? Bapak hayang hidup jadi wakil perusahaan Bapak. Jang Dirga ngahuleng mikir.
sedangkan Pak Anton seri leutik. Tah syaratna hidup kudu bisa ngelehkeun saingan utama dina menangkeun tenderna. Mangga Pak, ku abdi bade diusahakeun. Saha saingan utamana Pak? Pak Hendra di perusahaan motor lokal. Gebeg. Jang Indra laju ngagebeg kaget barang ngadenge ngaran Hendra disebutkeun. Pikiranna jadi campur aduk sabab anu bakal disanghareupanana lain ukur masalah saingan usaha, tapi aya sangkut pautna jeung masalah kahirupan pribadina. Kajaba teh eta saingan eta bakal nangtukeun pausahaan mana nu paling kuat, taruhanana jelas-jelas harga diri. Menang sawatara waktu mah Jang Dirga ukur mencrong ka Pak Anton siga ngayakinkeun yen dirina teu salah dedengean. Untungna dina danggat eta Neng Ririn keur ka jero, jadi bisa dipastikeun manehna teu nyahueun jeung teu ngadengieun. Ieu waktuna pikeun aing ngabuktikeun ka Pak Hendra yen aing mampu nyaingan manehna. Gerantes Jang Dirga satulina pok ngomong ka Pak Anton, mangga Pak, insyaallah abdi sanggem. Alus eta pisan anu dipiharep ku Bapak. Berarti timiti poe ieu urang resmi jadi rekan usahanya. Cek Pak Anton bari duanana tuluy sasalaman. Saterusna sanggeus ngarasa tujuanna tina kanan, Pak Anton tuluy amitan kulantaran manehna aya keneh kaperluan ka tempat anu sejen. Poe eta sanggeus Pak Anton wijaya miang, Jang Dirga masih keneh diuk sorangan di teras ruko bari ngarasakeun hilibirna angin kota nu mawa ngaguruhna sora kendaraan ti jalan raya. Dina leungeunna aya secangkir kopi anu geus tiis. Pikiranna ngalang-lang jauh kapigaweun anu bakal disanghareupanna nyata tender nasional. Perusahaan Pak Hendra kapikiran sarta kasempetan pikeun manehna ngagedekeun usahana. Sagalana badis siga dina ngimpi nu jadi kanyataan. Sabot keur kitu torojol ti jero imah Neng Ririn lorojol nyampeurkeun. Kang, tuang heula atuh. Abdi tos masak ka resep akang. Cek Neng Ririn bari diuk sagigireun Jang Dirga. Nah, masak naon kitu Neng? Sambal tarasi aya, lalab sareng aya goreng asin. Alhamdulillah, edol pisan jigana Neng. Bagja akang boga pibojoeun teh. Hayu Neng, urang tuang. Cek Jang Dirga. Bari teu dililakeun deui ngan regeyeng Neng Ririn dipangku dibawa ke ruangan makan. Atuh pugowe harita Neng Ririn jadi seri suka hati bari sakali-kali nyiwit leutik kana beuteung Jang Dirga. Para wargi sadayana caturkeun poe isukna kocapkeun di kantor pusat milik Pak Hendra. Kayaanana karasa mubuh tegang, malah bisa disebutkeun teu tentrem nalika sabaraha direksi keur ngayakeun rapat darurat. Investor anyar aya can, cek Pak Hendra bari neuteup salah saurang stafna. Da can Pak, ari laporan penjualan kumaha, naik atau turun? Masih turun Pak. Mohon masih turun. Tembal salah saurang staf awewe anu ngilumairan. Pak Hendra laju ngebanting pulpen kana meja sanggeus ngadenge laporan kitu. Sapada harita seisi ruangan langsung caricing taya seorang ogen wani cumarita. Sabot keur kitu nalika amarah Pak Hendra masih kene muncak pantor ruangan rapat muka. Dina pada eta seorang lalaki sepuh asup bukna geus bodas sabagian sorot panonna seukeut papakeana setelan mahal. Sanggeus nyaho saha nu datang sakabeh nu aya di dinya langsung pada narangtung. Pak Surya kitu
pokna meh bareng cek peserta rapat. Tetela nu datang eta teh salah sahiji komisaris utama anu boga saham gede di perusahaan Pak Hendra. Pak Surya ngaranna. Harita Pak Surya langsung diuk bari pok ngomong. Hendra, saya can lila menang beja ngeunaan si Dirga. Kumaha kitu Pak? Aya beja naon manawi Pak? Palon Pak Hendra semua heran. Nurutkeun beja manehna geus teken kontrak kerjasama jeung si Anton Wijaya ajeuna. Anton Wijaya? Cek Pak Hendra ngacenghok. Ruang rapat ngadadak jadi rehe. Pak Hendra ngarasa dadana ngadadak panas. Nalika keur kitu, no atuh. Ari ujug-ujug. Olo, waktosna kabujeng seep wadia balad ATE ofisial. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payunan para wargi sadayana. Hayu ah. Permios.